Bismillahirrahmanirrahim. Wa tadabburil qiraahnya. Bismillahirrahmanirrahim wa tadabburul qiraati. Jeung ngangen-ngangen bacaan. Mikir-mikir dina bacaan. Ay ta'ammal ma'aniha. Tegasna ngangen-ngangen dina maknana bacaan. Ay ijmalan secara global, la tafsilan lain secara rinci. Seperti mana contohna sami Allahu liman hamidah. Angenkeun ku urang dina hate bahwa Allah zat nu maha ngadangu. Atawa dina palebah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mung ka Gusti abdi ibadah, mung ka Gusti abdi nuhunkeun pertolongan. Seperti kitu ku urang teh. Tapi ulah diterjemahkeun saayat-saayat. Sebab lamun diterjemahkeun batal. Nya umpamana Bismillahirrahmanirrahim dina hate dengan nama Allah Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, dina hate eta batal. Di mana sayat-sayat, tapi secara global baik. Li'annahu karena sanyanyana ngangen-ngangen bacaan yushgiluhu eta bakal nyibukeun ka eta si musolli amma tina perkara wa utawi ma bididdihi kalawan sabalikna eta lain shot bididdihi. Jadi dengan orang mengangen-ngangen tadi bisa sibuk orang tina mikiran kana eta ayat, bisa sibuk orang tina kehusuan ka Allah. Wa tadabburu dzikri jeung ngangen-ngangen dina zikirna. Wala budda harus atau wajib aya'rifa jalma mengetahui atau terang maknahu kana maknana zikir. Walau biwajhin sekalipun dengan wajah atau dengan satu cara. Bikhilafil Qur'ani beda dengan Al-Qur'an. Fa usiba maka diganjar saha qari'uhu nu maca Al-Qur'an. Wa illam ya'rif maknahu sekalipun terang maknahu kana maknana Al-Qur'an. Li ta'abbudi karena jadi ibadah. Bilafdihi kalawan lafadna Al-Qur'an kama soroha sakumaha ngajelaskeun bihi kalawan ma saha Ibnu Hajar. Fa innama yataqabbalu maka hanya menerima Allah Subhanahu wa taala minas sholati tinas sholat biqadril huduri kalawan sakukuran hadirna hate. Allah menerima salat urang teh menurut ukuran hadirna hate urang. Qala ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal abda sanyanyana hamba la yusalliya niscaya salat eta si hamba as-salata kana salat la yuktabu teu ditulis lahu pikeun si hamba naon sudusuha sapergenepna salat wala asyruha jeung henteu ditulis 1/10 salat wa innama yuktabu angin pastina ditulis lil abdi pikeun si hamba min salatihi tina salatna ma'aqala naon anu hadir atawa khusyuk eta si hamba minha tina sholatna. Seorang hamba sholat itu tidak ditulis pahala 1/6-nya, tidak ditulis pahala 1/10-nya, tapi yang ditulis adalah dari sholatnya sejauh mana kekhusyuan dia terhadap sholatnya. Qala ngadau saha Imam Ar-Ramli di Umdatul Rabih dina kitab Umdatul Rabih wa aqala bi fathi ahrufihi thalathah dengan dibaca fathah 3 huruf ain qaf lam aqala ay tadabburun
tegasna ngangen-ngangen mikiran atau khusyuk itu bae intaha. Wa yahrumu jeung haram naon arya uria wa huwa jeung ari riya asyirkul asgharu nyaeta syirik anu leutik. Kaza sakumaha fi zawajir diterangkeun dina kitab Zawajir. Fi sholati dina salat wa ghairiha jeung dina liana salat. Riya dina masalah salat jeung saliyana salat eta haram. Kasyamin sakumaha puasa wa tasadduqin jeung sedekah wa hajjin jeung haji. Puasa riya eta naon termasuk syirik gede syirik leutik. Terus sedekah jeung haji. Lil hadithi karena aya hadis. Man sa jalma salat sama wa huwa jeung ari eta man yuroi pamer eta siman. Maka asyraka maka bener-bener tos syirik eta siman. Wa man jeung sa jalma soma puasa eta man wa huwa jeung ari eta siman yuroi pamer eta siman. Fakad usyrika atau fakad asyraka maka bener-bener syirik eta siman. Wa man jeung sa jalma tasaddaqa sedekah eta siman wa huwa jeung ari eta siman yuroi pamer eta siman. Fakad asyraka maka bener-bener tos berbuat syirik eta siman. Manakala salat eta riya, puasa eta riya, kemudian sedekah riya eta sarua jeung fakad asyraka mensekutukan Allah anu leutik. Tapi henteu kafir henteu. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis saha Imam At-Tayalisi. Kaza fi Zawajir ieu ge diterangkeun dina kitab Az-Zawajir. Wa qala jeung ngadauk saha As-Safuri Imam As-Safuri fi Nuzhatul Majalis dina kitab Nuzhatul Majalis. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadauk Nabi ayyuhan nasu wahai manusia ittaqu taqwalah hai manusia hadza syirka kana ieu syirik fa innahu maka sanya-nyana ieu syirik akhfa lebih samar lebih lembut min zabibin namal tina endogna sireum. Kila diucapkeun kaifa taqihi kumaha kami takwa tina eta syirik. Kaifa nattaqihi kumaha carana kami takwa tina eta syirik. Wa huwa jeung ari eta syirik akhfa lebih samar min zabibin namal tina endogna sireum. Qala ngadauh Kanjeng Nabi kulu pada ngucap atau pada maca aranjeun kabeh sahabat Allahumma ya Allah inna sanyana kami na'udzu nyuhunkeun perlindungan kami bika ka Gusti annusyrika mensekutukan kami tina mensekutukan kami bika ka Gusti syai'an kana hiji perkara na'lamuhu anu terang kami kana syai' wa nastaghfiruka jeung nyuhunkeun hampura kami ka Gusti lima tina perkara la na'lamuhu tina perkara nu kami teu terang. Jadi tanu dibaca Allahumma inna na'udzubika an nusyrika bika syai'a na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Rawahu Tabrani ngariwayatkeun kana ieu hadis Imam At-Tabrani. Wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat ghairihi saliyana ieu hadis yaqulu maca eta si jalma kula yaumin dina setiap poena salasa marratin 3 kali. Maksudna doa tadi baca 3 kali dina sapoe sapeutingna. Intaha selesai pembahasan anak. Terus baca sih ya dina 16 puluh 17 mana ya? Oh, kalau bintang. Kita 17 itu. Di 16 langsung tiru-tiru. Dibalik ya tanah, dibalik. Belum merekan 2 tanah. Iya. Gara-gara
Wa huwa jeung ari syirik al amalu nyaeta amal atawa riya eta li ajalin nasi amal karena manusia aya warraya'u jeung ari riya atau warraya'u jeung ari riya wa ari eta riya iqaul qurbati ngajadikeun ibadah yang ngajadikeun ibadah ka Allah liqasdin nasi tapi tujuanna manusia fa khurija maka dikecualikeun naon ghairul qurbati salian ibadah kata jamuli seperti dandan kata jamuli seperti dandan bilibasi dengan pakaian ari dandan mah sakumaha bagusna eta lain kaasupkeun kana riya wa nahwihi jeung saliana libas fala riya afihi maka teu aya riya dina tajamul dandan tadi kaza ieu keterangan fi Ittihafil Murid dina kitab Ittihaful Murid li Syekh Abdus Salam kagungan Syekh Abdus Salam Al-Laqani wa kana jeung aya sallallahu alaihi wasallam idza aroda bila mana ngersakeun eta sallallahu alaihi wasallam al-huruja keluar rek keluar eta Rasul ala ashabihi ka sahabat-sahabatna yang dulu ningali Kanjeng Rasul fil mir'ati dina kaca cermin wa yusawi jeung ngabereskeun imamatahu kana sorbana ya kana sorbana wa sya'rahu jeung kana rambutna nyisiran fasa'alathu maka naros ka Kanjeng Rasul saha Aisyah radhiyallahu anha sayyidatuna Aisyah anzalika tina dandana Kanjeng Rasul faqala maka ngadauh Kanjeng Rasul innallaha sanyana Allah taala yuhibbu cinta Allah subhanahu wa taala lil abdi kasih hamba ayata zayyana untuk berhias eta si hamba di ikhwanihi untuk saudaranya. Jadi ketika hendak bertemu dengan saudaranya dia berdandan terlebih dahulu. Nah itu Allah suka, Allah cinta. Idza kharaja bila mana keluar eta si hamba ilaihim ka ikhwani wa amma tafakhuru jeung adapun sombong fahuwa maka ari eta tafakhur mazmumun tercela manhiya anhu anu dilarang wa huwa jeung ari tafakhur qad yakunu terkadang jadi lamun qad asup kana fi'il mudhari manana terkadang ieu yakunu fi'il mudhari tapi lamun qad masuk kana fi'il madhi maknana benar-benar qad yakunu terkadang aya eta nu ngaran tafakhur tadi bil mali dina masalah harta wa qad yakunu jeung terkadang aya eta tafakhur bil abai dengan masalah bapa atawa nasab makana nasab eta dihafalkeun ku urang teh dalam rangka urang ieu nyambungkeun anu sabenerna jiwa jeung naon badan urang kana keturunan urang wa qad yakunu jeung terkadang aya eta tafakhur bil ibadati dina masalah ibadah wa kulluhu jeung sakabehna eta mazmumun qabihun tercela turu goreng bahkan nu paling bahaya dina masalah ibadah makana lamun jalma teh syariatna kurang ibadahna luar biasa engke sok kaluar nu ngaranna naon teh semacam hayalan-hayalan semacam imajinasi terus fantasi maka loba jadina aliran-aliran nyeun aliran ieu aliran ieu aliran ieu eta rata-rata jelema soleh rata-rata eta nu nyeun aliran ieu aliran ieu aliran ieu eta rata-rata jelema soleh sebab tina kasolehanana teu didorong ku syariat teu paham kana ilmu fikihna teu paham kana ilmu tauhid teu paham kana ilmu tasawuf teu paham kana ilmu akhlak sehingga ngahayal nah santos ngahayal dina pikiranana teh kaluar tu nu ngaran fantasi waduh seperti aya teh petinju di Surabaya eta manehna kakarak tobat saminggu laju nyieun aliranana bahwa salat
teu kudu pakai bahasa Arab, cukup dengan bahasa kita masing-masing. Coba, karena yang dimaksud dengan sholat adalah zikir, ingat kepada Allah, cek manehna keluar fantasi. Nah, makanya kunaon eta syariat eta lebih utama. Sebab tadi teh dalam rangka ngabentengan tina fantasi nu di masukkeun setan kana pikiran jeung kana hate urang anu soleh teh. Nah, urang ngajaga tina perkara eta. Kadza fis suluki, keterangan ieu aya dina kitab As-Suluk ila Malikil Muluk. Nya eta fis suluk dina non teh lamun ieu teh urang teh konsentrasi fokus berjalan eta suluk ila Malikil Muluk, menuju zat anu menguasai, nyata Allah Subhanahu wa taala. Wa qala jeung ngadau Asy-Syaikh Abdus Salam Al-Laqani wa riya'u jeung adi anu ngaran riya kismani, ada dua bagian. Pertama riya'un khalisun, riya anu murni, ka'alla yaf'ala, seperti mual ngagawean al qurbata kana ibadah illa linnasi, kecuali karena manusia. Lamun teu aya manusia nu nampo mah moal daek ibadah. Nah eta ngaranna riya'un khalisun, riya anu murni. Wa riya'un syirkun, anu kadua riya syirik, ka ayyaf alaha, seperti ngagawean kana ibadah lillahi karena Allah, walinasi jeung karena manusia, wa huwa jeung ari riya syirkun tadi akhaffu, lebih samar minal awwali tina anu pertama. Tapi wayahrumu wayuhramu, diharamkeun ijma'an, secara ijma' kesepakatan sadayana ulama. Waya batulu jeung batal atawa ngabatalkeun. Waya batulu jeung batal naon as-sholatu salat. Waya batulu jeung ngabatalkeun as-sholata kana salat. Naon al-kalamu, ngomong. Ai kalamul basyari, tegasna ngomong bahasa manusia. Ghairi dzikri wa du'a, salian zikir jeung doa. Al-jaizi, anu diperbolehkeun. Falau ata, maka lamun maca, maka falau ata, maka lamun maca eta si jalma bihima kalawan zikir jeung doa, bil ajamiyati, dengan bahasa ajam. Bahasa ajam teh bahasa urang. Ma'a ihsanihil arabiyati, padahal manehna bahasa Arabna bagus. Aula ma'isani, atawa henteu bagus baca Arabna. Wa qad ikhtara'ahuma, jeung bener-bener nyieun manehna, ya, nyieun eta si jalma tadi kana zikir jeung doa, au bidu'ain mamdumi, atawa kalawan doa nu dinadongkeun, atawa seperti puisi gitu doa. Manehna pinter bahasa Arabna sehingga bisa ngarang doa eta disairkeun. Nah eta teu beunang. Au naon batalat. Au muharramin, muharramin atawa nu diharamkeun, batalat, maka batal naon salatuhu, salatna. Jadi lamun urang teh zikir jeung doana pakai bahasa ajam diucapkeun eta batal. Atawa pakai bahasa Arab doa ngarang sorangan pakai bahasa Arab, umpamana dina sujud urang teh pinter batinian bahasa Arab dina doana Allahumma rzuqni rizqan katsiran wa malan katsiran wa dunyan katsiran halalan thayyiban mubaraka bi ghairi ta'bin wa nasab innaka ala kulli syai'in qadir. Padahal bagus tah. Ya, tapi eta ngabatalkeun. Cacok. Ya, ngabatalkeun sebab eta karangan urang. Gitu. Kecuali dina hate seperti kamari teh Allahumma sub ilayyal, terus dina hate urang baca 3 kali. Nah eta dina setiap sujud teh eta mah teu naon. Amdan, disengaja. Yang ngomong bahasa ajam disengaja, walau kana jeung lamun aya naon husuluhu, hasilna eta ucapan atau kalam, bikurhin, dengan paksaan atau terpaksa, au bukain, atau karena ceri, walau li amril akhirati, sanajan karena urusan akhirat. Umpamana begitu maca Quran, in nonte
teh dina eta tentang azab nya tentang azab Allah terus urang teh saking sieuna cerik tapi cerik ngagugu. Nah batal. Ya batal salat. Jadi cerik boleh tapi dengan keluar hungkul, keluar cai mata. Au nafhin atawa niuk. Contohna ieu urang salat. Ambekan gitu nya urang teh kasain kacapean taraweh. Begitu udang deui. Nah etanya eta batal. Sebab sabaraha huruf eta. Dina huruf teh. Bengek. Au anina atawa ngahariring. Nah eta ge batal. Ya ngahariring. Au dhahkin atawa seuri dina salat. Umpamana pas nempo anu sop anu dihareup aya nu dikaseurieun urang seuri ngagigit teh seurina. Nah eta batal. Tapi lamun senyum teu naon senyum urang. Urang senyum. Umpamana ya urang salat kan di buri ieu terus aya nu arek kaluar teh manehna teh nempo ka urang matana anu arek kaluar teh urang ge nempo gitu urang kenal sih gitu urang teu naon kitu nya asal ulah nah eta batal batal aya kaluar suara ya batal au tanah nuhin atawa tah gitu naon eta Lehem. Nah eta salat kituan batal salat kituan teh sok aya manggian di urang Lebih. Ring. Aya di manggian karek gitu tak gitu lamun imam teu naon dalam rangka ngabenerkeun bacaan lamun imam tapi dalam rangka rek ngabenerkeun hungkul ulah tabeng artina lamun tos rada ateulna leungit atuh ulah kitu deui ulah kitu tetap batal imam ge ngan lamun kagok teh aya nu nambleng di dieu sampai beunang tah eta entos teu naon walau bi harfaini sanajan kalawan dua huruf eta si kalam teh ai intawaliya lamun terus menerus dua huruf tadi wa illam yufida jeung sekalipun henteu mere faidah teu aya maknaan eta dua huruf tadi li anna aqallama karna sanyanyana saeutikna eta kalam yubna didasarkeun alaihi kana eta mah naon al kalamu ucapan ghaliban dina kaprahna harfani dua huruf au biharfin atawa satu huruf mubhimin anu bisa dipaham seperti kif. Nah kif eta maksudna tutup ulah eta kan kif eta urang ngomong kif nah eta batal langsung atawa urang teh ngomong deuk gituan teh nya dina ieu nah eta ki eta maknana jagalah jadi teu beunang mu nah eta sabaraha huruf tameh dua batal eta laju wa'i ya eta sarua jaga terus wala lah juga sarua atawa li eta boga gitu tujuna ka dieu atawa wala ulah gitu sarua atawa ti eta lakian gitu maksudna eta nya eta kan coba bahaya teh ngomong satu huruf doang ti tumpakan gitu kan eta ti tadi teu beunang eta masyaallah bae li annahu karna sanyana eta akal lama atawa akal lama atawa kip atawa dina ieu nya tadi harfun mukhimin kalamun tamun ucapan nu sampurna lugatan dina bahasa wa urfan jeung dina kebiasaan wa in akhta'a jeung lamun salah wa in akhta'a jeung lamun salah bihadfi ha sakti dengan membuang ha saktah maksudna dina pelebah naon ieu salah wa in akhta'a bihadfi ha saktah teh seperti mana kolaman iya atau urang ada ngomong tapi jadikan hakna
berarti gitu kan. Tadina mana nah dilengitkeun hakna berarti nah eta ge batal. Wanasian jeung poho annahu bahwa manehna fi sholati dina salat kaan salima seperti manehna uluk salam fiha dina salat summa takallama kemudian manehna ngomong mu'taqidan dengan i'tiqad ikmalaha nyampurnakeun kana eta salat. Nah maksudna jadi manehna eta poho bahwa manehna keur salat terus uluk salam. Nya uluk salam manehna teh aya anu salam umpama assalamualaikum. Gitu. Urang keur baca Fatihah waalaikumsalam. Entah tanya. Ulah ada adinya. Ulang bekeun bae. In katsura lamun loba urfan dina kebiasaan dina adat wa dhabtul katsiri jeung ari pelanggaranana loba maksudna nu dimaksud loba eta sabaraha kalimat bi aktsara kalawan lebih loba min sitti kalimatin tina genep kalimat urfiyatan secara kebiasaan di annahu karena sahnyana in katsura yaqta'u mutuskeun nadmas sholati kana pelaturanana salat wan nisyanu jeung poho fihi dina eta kalam nadiron anu langka anu jarang amma lau takallama adapun lamun ngomong eta si jalma nu salat nasian manehna poho tahrimal kalami kana haramna ngomong di sholati dina sholat batolat tetep batal naon sholatuhu sholatna kanisyanin najasati seperti pohokna masalah najis ala taubihi nu nempel dina bajuna anu nempel dina bajuna. Tuh datang tadi. Terus mana tadi? Ala saubihi. Waya batuluha jeung ngabatalkeun kana salat al amalul katsiru amal anu loba pagawean anu loba alladzi laisa min jinsi af'alis shalah alladzi laisa min jinsi af'alis shalah anu lain tina jenis perbuatan salat kadorbin seperti neunggeur wa masyin jeung leumpang fi ghairi sholatin dina salian salat fi ghairi sholati syiddatil khauf dina salian salat banget nasieun wa naflis safari jeung salat sunah safar wasyalin jeung ayana orai anu ngadeukeut ka manehna jadi lamun aya orai teh ngadeukeut ka manehna urang keur salat kitu tah orai teh ngadeukeut urang mundur ngadeukeut teh mundur ngadeukeut teh lumpat aya orang kaluar atau lamun di situ nanti asok neta ngaranna kosong orang rumah cara ngalumpan arek 2 kali gitu naon hiji nah gitu ya naon yang penting ulah gitu ya ulah gitu ya enggak disangka kosong ulah gitu. Lebay teman. Baik. Waktu roja atau waktu rija jeung dikecualikeun bil katsiri dengan pagawean loba anil qalili tina pagawean nu saeutik dari saeutik mah teu naon gitu. Wa tu'rafu jeung dikanyahokeun naon al kasratu pagawean loba wal qillatu jeung anu saeutik bil urfi dengan kebiasaan wal katsiru maka perbuatan anu loba kasalati khutuwatin seperti 3 lengkah ay mutawaliyatin anu terus menerus
wa katahrikin jeung saperti ngagerakeun atau ngagerakeun salasata a'dha'in katahriki salasati a'dha'in seperti ngagerakeun 3 anggota badan kaan harroka seperti ngagerakeun eta si musolli yadaihi kana leungeunna waroksahu jeung sirahna ma'an secara bersamaan leungeun jeung sirahna kemudian digerakkeun secara bersamaan walau bisahwin sekalipun dengan dengan pohok gitu, lupa li'anna katsira karna sanyanya na loba pagawean loba yaqta'u mutuskeun eta si al-katsir nadmas sholati kana undang-undangna salat atawa kana aturan salat wa ilwali annal hajata jeung sanyanyana hajat la tad'u teu ngadorong eta si hajat ilaihi kana pagawean anu loba walau syakka jeung lamun ragu eta si musolli bi fi'lin dina pagawean aqalilin apakah saeutik pagaweanana gerakanana am kathirin atawa loba pakal qalili maka seperti anu saeutik lamun ragu gitu eta apakah manehna nyieun gerakan eta loba atawa saeutik maka candak anu saeutik gitu dina pelebah nu ieu mah qala al-Fashani ngadau Imam al-Fashani wa katsirul fi'li jeung lolobana pagawean idza kana manakala aya li syiddati jarbin karena bangetna ateul wa khafifatin ya wa khafifihi gitu lain sama butuh sarua eta ateul jadi saking ateulna teu bisa ditahan gitu kurang digaruh gitu kata riki asabihi seperti ngagerakeun telapak non jari-jari tangana bisa bahatin dina din sabhatin eta dina curug nate kurang kitu umpama ateul ya da ieu kurang digerakeun loba ieu kitu bae atau di dieu ieu udah loba ieu na sakali tapi ieu mah teu naon kitu tah ya atau di dieu ateul kitu bae obat teu naon kecuali eta batal ya lamun ngagaruk ieu na berubah kitu teu naon fala yabtulu maka teu batal fala yabtulu atau fala yubtilu maka teu ngabatalkeun as-sholata kana salat lamun fala yabtulu maka teu batal naon as-sholatu salat pakai ta intaha selesai eta keterangan wal aklu jeung dahar bi dhammil hamjati wal uklu itu wal uklu jeung barang dahar wasyurbu jeung minum dina salat ay usulul makuli tegasna sampai na kadaharan wal masyrubi jeung inuman li jaupin kana beuteung walau qalilan sanajan saeutik illa ingkana kecuali lamun aya eta si musolli nasian manehna poho lis sholati kana manehna keur salat walau ma'a ikrahin jeung lamun sertana aya paksaan li syiddatin karena bangetna non li syiddati munafati dzalika karena banget anu ngadorong karena terjadi asup teh kadaharan jeung inuman li sholati ya, karena salat ma'an nadratihi serta jarangna eta si kejadian eta mah asupna kana naon dia di dia amal mau'u seperti kieu amal mau'u teh amal mau'u nafsuhu adapun anu sisa nya sisa kunyahan kurang teu karasa aya meureun nu asup teh lodar aya nu asup kateran begitu tos di dieu karasa aya nu asup teh nya nah eta kumaha eta hukumna fala yubtilu qalilu maka teu ngabatalkeun saeutikna eta nu asup ka baqiyatil afal seperti non pagawean-pagawean anu tadi disebutkeun wangkisaful aurati jeung terbukana aurat
aya sebagian aurat mimma tina perkara yajibun wajib naon satruhu nutupan kana aurat nutupan kana mak li ajli sihhati sholati karena arah sahna salat illam yakun lamun teu aya uzur walam tastur jeung teu nutupan eta si musolli halan dina saketika walam tustar jeung teu ditutupan eta si aurat halan dina saketika gitu. Jadi lamun kabuka aurat ku angin kemudian ditutupan ku urang seketika maka eta teu ngabatalkeun. Tapi lamun diantep ku urang jadi batal. Ai bisuratin tegasna kalawan cepat. Saing kana maka lamun aya naon uzur bi an kasyafa kalawan ngabuka naon arrihu angin saubahu kana pakaianana pasatarohu fil hali pasatarohu maka nutupan eta si musolli kana eta saub fil hali dina seketika lam tabtul maka teu batal naon salatuhu salatna wa wuku'un najasati jeung naon kejatuhan najis allati la yufa anha anu teu dihampura ala badanihi kana badana aw libasihi atawa kana pakaianana wa illam yataharrak jeung lamun henteu ngagerakeun eta si musolli biharokatihi nya biharokatihi dengan gerakanana linisbatihi kana nisbatna eta si naon tadi hukum najasa ilaihi kana eta tempat anu kajatuhan ku najis tadi maksudna lamun kurang si kajatuhan ke salat aya najis murag tak kana badan kurang kana pakaian kurang lamun teu ngakibatkeun gerak maksudna kurang eta teu ngarasa sampai teu gerak bae eta tibana najis teh nah eta maksudna lamun ku urang digerakkeun sekali gitukeun ya urang teh dipiceur langsung najisna eta teh naon terus deh tapi lamun urang teu gerak kemudian si najis eta masih cacing dina awak urang dina tempat pakaian urang maka hukumna najis eta batal jadi buru-buru ku urang teh jadi bahkan aya cempalan ke terus mana tadi illam tulqa lamun teu dipikeun halan eta si najis halan seketika ay bisur atin kalawan cepat min ghairi hamlin dina tanpa dicekel atau dicomot gitu ay wala qardin tegasna teu dicomot naam yahrumu haram naon ilqauha ngajatohkeun kana najis il masjidi dina masjid ini tasa'a lamun jembar naon al waktuna wa hasala jeung hasil naon tanjisuhu najisna tadi bi'a kalawan naon kalawan tanjisu nganajisanana eta musolli biha kalawan najis falau nahaha biyadihi maka lamun manehna teh nyempal kana eta najis biyadihi kuleungeuna batal naon salatuhu salatna au bi audin atawa ku kayu pakada eta ge sarua bi aujahil wajhaini dina naon keterangan dua wajah bahwa al mu'tamad afadahul barmawi maksudna ketika orang terkena najis kejatuhan najis maka seketika ku urang teh buru-buru piceun tapi ketika di masjid lamun masih longgar waktuna ku urang teh dicopot eta najis terus urang buru-buru keluar ulah dipiceun di masjid sebab dipiceun eta si najis di masjid haram ku urang copot terus ku urang keluar piceun nah urang bebersih deui teu kudu ngalawu tapi lamun acak-acakan dina baju urang ganti namun waktuna jembar tapi lamun waktuna mendesak maka teu kudu langsung bae urang salat wallahu a'lam bishawab. Nah ada pertanyaan nah iya kayak satu deh ya soalnya iya lamun tadi teruskan dia bahaya
Waya betuluha jeung ngabatalkeun kana salat naon sabaqal imam miheulaan imam yang miheulaan imam ye batal ay al mutaqaddimi tegasna miheulaan alal imami kana imam biruknaini dengan dua rukun fi'liyaini rukun pagawean mutawaliyaini nu terus menerus bila uzrin kalawan tanpa uzur bi anta amada apa itu bi anta amada kalawan nanti menyengaja non bahasa Indonesia Sengaja. kalawan disengaja bi anta amada wa alima jeung ngarti at-tahrima kana hukum haramna lipahsyil mukhalafati karena gorengna bertentangan jeung imam. Artinya dina bakar salat eta ulah sampai bertentangan kudu nuturkeun. Fa in saha maka lamun lupa au jahila atawa poho atawa teu ngarti lam yadur maka teu nanaon. Lakin la yu'tadu akan tetapi teu dianggap lahu kaeta si jalma bihima kalawan ruknaini fi'liyaini fa idza lam yu'ad maka bila mana teu dianggap lil ityani ngadatangkeun bi ima kalawan ruknaini fi'liyaini mal imami sartana imam sahwan dengan lupa au jahlan atawa teu ngarti ata maka kudu ngadatangkeun eta si jalma tadi ba'da salami imamihi santos salam imamna birokaatin sarokaat deui sekalipun tos 4 rakaat nambah kudu urang teh. Jadi lamun urang teh non terang ieu kana hukum rukna ini miheulaan. Nya miheulaan teh eta sekalipun paham atau teu paham wajib manehna nambah sarokaat. Nah, lamun ku urang teh ditambahan salat sarokaat iaadah. Ya iaadah salat. Wa illa aada lamun manehna henteu ngadatangkeun sarokaat deui aada kudu ngaiadahan eta si jalma as-sholata kana salat wa suratut taqaddumi jeung ari bentukna miheulaan imam bihima dengan ruknaini fi'liyaini ayyarka'a ruku eta si jalma wa ya'tadilu jeung i'tidal eta si jalma tsumma yahwi kemudian turun eta si jalma disujudi kana sujud matalan. Contohna wal imamu jeung ari imam qaimun. Jadi begitu imam teh masih posisi nangtung, urang teh tos bergerak rek kana ruku. Nah, begitu imam nangtung tina ruku, urang tos bergerak rek kana sujud. Yaitu miheulaan. Eta teh weunang. Au ayyarka'a atawa manehna ruku eta si makmum qoblal imami samemeh imam ruku miheulaan imam. Nah, palamma aroda maka ketika karep eta si imam al imamu eta si imam ayyarka'a ruku rafa'a ngangkat eta si makmum. Jadi imam arek ruku malah manehna hudak. Tadi si imam encan ruku manehna mah ruku. Imam ruku manehna budak gitu. Falamma aroda maka ketika karep eta si jalma tadi ayyarafa'a ngangkat dina naon ngangkat dina ruku si imam teh sajada sujud si makmum. Falam yajatami maka teu daek kumpul eta si makmum ma'ahu jeung si imam fir ruku'i dina ruku wala fil i'tidali jeung henteu dina i'tidal. Mentang-mentang karena imamna eta hewah itu di piheulaan bae naonna nya itu ya eta teu beunang eta nya atawa mung eleh itu istilah mung eleh lah aing mah jeung imam moal kudu eleh arek diheula bae nya eta teu beunang ya wa khalafama wa khalifuma jeung anu bertentanganana perkara yakti anu datang fitakhalufi dina masalah nanti akurnya akur pan antara imam bin makmum tadi bi anta qaddama kalawan miheulaan
eta si makmum abhasyu eta leuwih goreng wa min sama jeung tina keterangan ieu haruma diharamkeun biruknin kalawan satu rukun in alima lamun ngarti eta si makmum wa ta'ammada jeung sengaja bihilafi takhallufi bi beda dengan cara non bertentanganana lamun henteu ngarti gitu. Fa innahu maka hukumna makruhun eta makruh. Waman jeung sajalma taqaddama miheulaan eta siman biruknin kana dengan satu rukun sunnah maka disunahkeun lahu pikeun siman naon al-audu atau al-udu ngabalikan deui coba saya capek-capek ngabalikan deui inta ambada lamun sengaja wa illa lamun teu sengaja tukhayyaru diperbolehkan milih artinya milih nambahan sarakaat atau nyadah kaza fituhfati masyaallah wa kaza takhallufu nyakitu deui at-takhallufu bertentangan bihima dengan dua rukun pagawean ya birukna ini fi'liya ini mutawaliya ini terus menerus di anfarogo kalawan ngarampungkeun saha al imamu imam min huma tina ruknaini fi'liyaini wa huwa jeung ari imam tima dina perkara qabla kuma samemehna ruknaini fi'liyaini bi annabat bi non eta bi anni batada'a ya bi anni batada'a kalawan ngamimitian saha al imamu imam al hawa kana turun li sujudi kana sujud au zala atawa leungit sal imamu imam an hadil qiyami tina batasna nangtung wa huwa qaimun jeung ari manehna dalam keadaan nangtung eta si makmum tadi bi ghairi uzrin kalawan tanpa uzur kama sakumaha iza takhallafa lamun berbeda li si non tadi si makmum jeung si imam di qiraatil fatihati kana maca Fatihah wa qad ta'ammada kadang-kadang sengaja ya, kadang-kadang sengaja tarkaha ninggalkeun kana bacaan Fatihah hatta raka'a sehingga ruku sal imam au li sunnatin atawa karena sunnah ka qiraati surati seperti maca surat wa mithlihi jeung saumpamana malau takhallafa perkara lamun bertentangan eta makmum di imam rijal satil istirahati untuk duduk istirahat au li itmamit tasyahudil awali atau untuk menyempurnakan tasawuf awal idza qoma manakala berdiri saha imamu imamna wa huwa jeung ari imam fi asnaihi wa huwa jeung ari makmum fi asnaihi dina tengah-tengahna non dina tengah-tengahna tasahud ya, dina tengah-tengahna tasahud fadzalika maka batal jadi urang teh nah aja mandiri imam teh begitu tasahud urang mah kekarak sujud teh bae urang teh ieu imam mah tasahud nah begitu imam terus di tengah-tengah teh ieu mah tasahud nah urang kekarak udah ya mandirikeun maneh kitu eta turuna atawa dina bacaan imam eta maca suratul Fatihah beres surat beres kurang teh lalaunan maca Fatihah karena urang sibuk pakai baca doa iftitah padahal imam tos walau dolin maca surat urang dina maca doa iftitah terus begitu imam beres maca surat urang karek Fatihah can rampung nah urang nuturkeun ieu nuturkeun non rukukna batal ya nuturkeun rukuna batal jadi ulah dituturkeun eta mentos sebab urang sibuk ku sunah maca doa iftitah maca ta'awud eta hukumna sunah jadi langsung bae urang teh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin begitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in imam ruku langsung ruku nah kitu lamun urang ke maca doa iftitah tapi lamun maca doa iftitah terus imam ruku urang can rampung maca Fatihah maka batal
Eta ulang deui urang teh. Ya, dapat lagi. Wallahu a'lam bishawab. Jadi mau anu kamari teh miheulaan imam gerakan-gerakan dua rukun eta jadi Mata. lamun sakali kumamu. Lamun sakali kumamu Itu. Makanya